Sim kuring dinararaga tasakur binikmah anu mana sababaraha waktos kapungkur sim kuring parantos ngalaksanakeun hitan putra sim kuring buktosna Chat Aldi kalayan ti doa ti sadayana bapa ibu anu parantos sami hadir di hapla mugia murang kali teh sing dijantengkeun murang kali anu soleh anu dipanjangkeun usiana, digampilkeun milik rezekina, dijauhkeun tina balaina, sarang tiasa berbakti ka Ibu Rama, nusa bangsa nagara tur agama eta anu paling utama. Anu salajengna deui tangtos sim kuring ngahimbau ka palawargi sadayana ti atas nami desa ngadeudeul mangga ka sadaya warga masyarakat utamina anu ngagaduhan para murangkali anu naik kuda supanten tiasa mengamankeun diri pribadina masing-masing supanten teu aya hal-hal anu teu dipikaharep ku urang sadayana khususna pangjagakeun ieu murangkali buktosna Cep Aldi sareng Neng Alipa ku sadayana ulah sampe istilah jamaah aya hal-hal anu teu dipikaharep ku urang sadayana atuh kali teh eta upami saur sepuh kapungkur teh mah kitu nya ngalubarkeun buah sembung bilih gitu bilih ditagih ku alif ditanya ku dewata nu janten sepuhna ngagaduhan najar kana janten putrana panginten dina waktos ayeuna mangga dilubarkeun supanten teu aya janten gantar kakaitan cenah kitu nya lawan saur sepuh teh panginten sim kuring jatas nami desa bade naroskeun ka sepuhna bilih aya najar kapukur mangga ayeuna kedalkeun dina waktos ayeuna alhamdulillah para tos kadangu sareng kasaksian kurang sadaya rehna upami ieu murang kalih teh cenah kitunya tos dihitan teh hoyong ditunggangkeun kana kuda tah ayeuna kasaksian kurang sadaya berarti najarna teh tos kacumpongan alhamdulillahirabbil alamin panginten sakitu dina raraga acara anu dina waktos ayeuna tisin kuring kirang sinarang langkungna nuhunkeun kawakup anu sagung-agungna akhirul kalam bilahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kanggo acara salajengna nyaeta hadoroh urang awali acara ieu ku doa dilajengkeun kana upacara adat nyaeta pelepasan antawisna mebeuskeun kendi narok suluh sareng narok waluh kitunya tak etak panggitan kanggo acara salajengna sim kuring sumangakeun ka Pak Ustadz sareng Pak Kunci mangga Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. La ilaha illallah wa atubu ilaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa syafa'a li jazakallahu afiyah. Ila hadirati Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Syahdulillahi lahum al-Fatiha. Sumaila hadrati akhwanihi min al-anbiya wal mursalin wa ila al-wasal wa shalihin wa shahabati wa tabi'in wa ila man amilin wa musafin wa jamil marikat wa turabin khususan sultanul awliya wa syedih syahabul qadir jaisan wa tabasir surah wa tabi'in wa anhu syaitulahi lahum al-fatiha. Wa nahususun ila jamil ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fi hadhihi qaryati Cibunut. Wa nahususun ila arwahi ahli kubur rabbil alamin. Wa nahususun ila arwahi ahli kubur
mata pati sapakararan kuno susun Wa nahsusu sallallahu alaihi wa sallam. Wana khusus sang bayi larwahi ahli tubuh Abi Talpati Bapak Maksudi bin Tawi Binti Niatul Fahidu Bukti Allah Alhamdulillah Bahumana khusus sang bayi jaman ahli tubuh Minal muslimin dan muslimat kami Lani bangun anak yang ahli pariyati Cina Tuhan khusus sang Ila jaman ahli tubuh Minal muslimin bahwa sang bayi Lani bangun anak yang ahli pariyati Cina Tuhan khusus Bari awal bari awal susah mila bari nabu mahatina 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 kuasa tidak biasa tidak kena wali manis teman mahal lebih pada pohon syahat bini badunya wal akhir syahat ilahumul fatihah a'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ke kersana Pak Ustaz anu parantos mimpin doa saha dorohan dina waktosna. Urang lajeng kana acara anu pokok nyaeta pelepasan diawali ku sababaraha acara eta salah sawiosna mutuskeun kendi narok suluh sarang narok narok waluh teras dogdog kitunya kedah sarang serempak ke di etan serempak urang prum kitunya. Mangga kersana Cep Algi sareng Neng Alifa kanggo nunggang kana kuda mangga. Mangga kasepuhan Pak Kuci kanggo ngadeg di dieu. Pali dieu lah. Narok suluh siap nya. Narok waluh. Dog-dog kumaha? Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Pelepasan parantos terlaksana. Panginten orang tutup acara ieu ku aosan hamdalah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mangga sing salamet. Kasep gelis sing salametnya sadayana. Mangga. Thank you.